Dari aku SD jajan sama Mas Tarmin nih. Sabaraha ieu sakieu teh, Mas? 10.000 aja. Hah? Bismillahirrahmanirrahim. Abi sok di tensi di Maeta. Ku Aris. Di Tarabung 2 mah teh operator. Nya. Akhirnya nyampe. Assalamualaikum teman-teman Teteh semuanya. Kali ini Teteh lagi di Garut ya. Dan sekarang mau apa lagi mumpung di sini ya, kita makan bakso. Nah, ini kali ini lebih unik karena aku mau makan bakso di tempat masa kecil aku dulu. Jadi dulu aku tinggal di daerah Kampung Babakan Kalapa. Nah, di sini tuh si emasnya itu biasanya tuh keliling gitu jualan baksonya dari komplek dulu. Terus sampai nanti nyambung ke tempat tinggal aku dulu di Kampung Babakan Kalapa itu tuh. Nah, sekarang si masnya lagi nongkrong di komplek, jadi aku samperin ke komplek Bale Endah namanya ya. Langsung aja, si masnya udah ada di sini dan udah ada ibu-ibu di sini ya tadi yang nemenin aku. Si mama mah guys langganan, langganan atau saya di dia janjian. Janjian atau balas Tarmin. Ada mama, ada adik aku Astri, ada Ibu Lilis, teman mama ngajar juga tuh. Mas, kumaha damang? Alhamdulillah teh damang. Oh. Mas Tarmin sehat. Ah, damang ah. Grogi. Tuh, Mas inget nggak? Mas inget nggak sama aku? Inget dong. Tuh, kerjaman sabaraha, kelas sabaraha Mas, abi ti SD nya. SD. Dari aku SD jajan sama Mas Tarmin nih. Tuh, Mas, akhirnya teh tangkarna? Ada. Asik. Aku bihun toge sayur togena atah, Mas. Siap. Tuh, wow, Gusti, meni nambruk kieu si emas. Mas, ieu porsi sabaraha ieu? Porsi sabaraha ieu sakieu teh, Mas? 10.000 aja. Hah? Enggak, di Jakarta 40. 10.000, guys. 10.000 siga kieu Gusti. Mas, ya ampun, urang ladaan heula. Mas bihun toge sayur, toge atah. Tuh ladana. Mau bakso. Ukeun cuka lah. Boleh naon boleh bihun ukeun cuka Mas. Ah, boleh cukaan. Eta bakso hungkul ah gitu. Nah, ini udah kita kasih sambel, sambelnya lumayan banyak. Sekarang kita sieun ladana tadi rek ngomong. Bismillahirrahmanirrahim. Mas Tarmin ya Allah sonokna. Mantap, udah langsung enak sih Mas mah. Tinggal ngaladaan nyukaan udah langsung mantap. Bismillah. Mas meni sono ieu abi. Puluhan tahun Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Panglingnya Mas. Siapa ya ini? Siapa ya ini? Mantap. Itu ya, Ibu Santi ya. Tuh tangkarnya. Ya 10.000 siga kieu Mas. Mas atuh Mas taekeun ngarah beunghar. Ayeuna we balik ti dieu atuh. Bismillahirrahmanirrahim. Langsung ka makam. Bang telepon si mamanya. Si mama di mana gitu? Sok tadi tuh kali si mama acara. Langsung acara. Nya aku kamari mah beleja teu damang. Si neng bolak-balik we Tanjung Tanding Tanjung Tanding. Eta merenannya ieu meureun. Jadi ieu sono saya. Iya, nu hungkul ibu ya. Oh, ini Astri ya. Mantap. Tulang rangu, Mas. Sini Neng. Sagara rezeki nya. Aduh, geus arageung nya. Geus bade garadis. Tuh. Jadi baksonya teh variatif si Mas mah. Ada yang kecil, Nya. ada yang sedang, ada yang bakso gede. Mas, bakso gede ieu eusina naon, Mas? Cincang. Oh, daging. Kita buka. Tuh. Tenang. Gusti guys, masa iya porsi 10.000 nya ngeunah nya loba. Ieu. Yang wareg. Tong dikitukeun si Mas bisi mahalkeun, mahal teuing. Hah? Mun dimahalkeun mah Dah, iya porsi sedangnya kita lihat, coba porsi sedang ada eusian teu, Mas? Ada. Ada porsi sedang oge tah aya eusian daging. Bismillah. Lu gaya di ladaan. Ladaan. Apa sayangku? Buat Pepe. Ini buat Pepe ini. Ada. Panurutan Teh Santi. Agi naon Agi? Apa sayang? Yang itu. Iya, iya, iya. Malah beuki mantep. Kadang ngalah tapi. Berarti kan kayak itu. Mantep. Tuh, tinggal. Ini bakso gedenya. Dagingnya. Wah. Oh, terima. Oh, ini di Mahesa. Tuh, Mahesa. Bismillahirrahmanirrahim. Mana besok di tensi di Mahesa. Waris. Di Tarabun 2 mah ada teh operator. Nya. Abi ge wau dinu operator apa ari ieu ngerjakeun naon. Kan bager-bagerna. Nya bagus. Abi kan itu pas Ieu Tangkar daging gaji. Wah. Bismillah. Iya, Ibu. Oh, iya nih. Oh, baik. Duduk-duduk aja duduk situ aja. Ibu mah. Kan eta henteu we sehari. Mama sama kecap. Oh, mau pakai kecap. Aduh, pintar. Agi ka Ismu ngan lada agi. Asum. Urutan si mama nya. Ah, tinggal mama nah di herang mama. Kita nuju ieu. Iya ladaan teh. Mah meh Bade di ladaan mah. Moal. Oh, moal. Insap. Oh, mamah mah di herang. Lah abi bawa geus kolot gitu juga mamahnya. Soalnya mama lagi waktu mudanya kayak aku gini juga sama. Nggak, parahan teteh apa parahan mama? Parahan mama, parahan teteh. Oh, parahan teteh. Teteh mami kitu Mas ladana. minta kecap, Mas. Mamah teh di sekolah mah Pang juarana kana lada. Eleh ibu mamah ku abi, Bu. Eleh. Bismillah. Ibu we nu militen terkenal. Intinya ya Jam nuhun atuh raos kitu ibu. Habis airnya. Ah, emang dari dulu udah biasa begini ya Mas Imas. Iya. Nyomot toge atahnya Mas ya. Siap, siap. Tuh, masukin ya. Siap. Bakso atah cing. Nggak boleh yuk. Kira bakso aja. Enggak. Pakai apa? Tuh. Ini tahu. Pakai mie apa? Mie putih, mie kuning. Ya, ya, teh, makasih. Bagi coba atahan. Ini. Kita balad cenah. Nya. Krenyes-krenyes, amis, raosnya punya. Togena ieu raos. Dagingnya. Yang ini. Ternyata si Mas teh sekarang mah nggak keliling lagi ya. Enggak, udah pada ditunggu. Udah di pada sini. Ditunggu di sini netep ya, Mas. Mantap. Tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Baheula mah disarbot teh Mas blee nya. Enggak. Iya ke belakang aya bele. Blee. Nya eta blee nah. Bentar. Ya asli geus teu ha. Enggak. Asli. Enak ya asap stop. Pecahkeun we jeung sangu. Sok sah. Tong ageungna nu ageungna. Mama baleg ah, tong ageung sapotong lah. Apa eta? Ha, oloan mamah. Sadayana sadayana. Moal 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 sapotong lah. Mana belah? Mama entos genutnya. Tong genut-genut teuing. Jadi ditong. Mantep lihat sampai nambah ngoloan ti si mamah. Habis. Sapotong masuk gede. Tuh, burial dagingnya ya. 10.000 guys, 10.000 saporsi. Dah si Mas teu kira-kira. Murah-murah teuing. Bismillah. Ya, nggak ikut ini. Enggak, nggak ikut Mas, kerja. Lagi ke Solo. Ke Solo. Iya. Mas di Solo lain? Di Solo. Oh tuh, Mas di Solo. Berulang tahun ke sabaraha eta teh di hotel eta teh nya, ke-17 meureun nya. Oh nya emasnya ulang tahun aku nih, waktu ulang tahun aku 17 tahun. Ulang tahunnya di restoran, Mas. Di hotelnya. Kampung. Sana sih Sumber Ala, Sumber Rasa. Tanu di Paseban. Di dinya. Paseban payunan Puja Sega. Ya baheula mah. Namina naon gitu. Naon eta teh namina teh baheula teh? Oh. Beda nami pas mah. Sanes sanes Cempaka ari mama. Di mana teh naon eta teh? Payunan Puja Sumber rumah kampung. Rumah kampung apa na? Ya memeh nama eta kan tempatnya di dinya. Ari di nya. Nah, aku baheula keur tunangan. Oh, tunangan. Pokoknya mah emas. Tiap acara apapun ya, ada event-event apapun aku di rumah, baksonya ini. Mas Tam. Masa ieu kawin ati emas? Emas. Emas. Kabeh kawin ati, kawin ena, abi ulang tahun, abi tunangan. Kau ulang tahun si Eja dipakai kamu tiga. Yang rodana eta mah. Mas Blee aku manggilnya. Padahal namanya Mas apa, Mang? Tarmin. Mas Tarmin di Balai Endah. Tadi gantian. Aduh, nikmatna. Ah, mama, kumaha ieu seep jeung cai-caina. Di bening oge pelem teh. Untung teh seep jeung mangkok. Teh caina teh. Muhun. Tuh, on di bening ya. Pelem gitu. Mama nggak pakai bumbu, bumbu apa-apa, cuma bening ini aja. Enak banget iya mah. Inget abi mah ti keur leutik oge dihuapan teh ku mamah teh jeung cai baso. Ati eta teh bari ngahuapan si adenya. Heeh. Basona ku mamah, caina ku abi. Ngahuapan si ade jeung baso ngarateu nyayur teh geus jeung cai baso jeung di Mas Tarmin. Habis. Siki cabena mah moal ah. Nah gitu teman-teman Teteh yang mau cobain bakso masa kecil aku, gimana rasanya bakso Mas Tarmin, langsung datang ke Komplek Balai Endah. Kalian bisa makan bakso di sini ya. Murah meriah, ya Allah enak banget mana ya. Terima kasih, jangan lupa di like, di komen, di subscribe. Hatur nuhun, dadah.